Awas ya, cek kula ya profesor, lamun teu stroke bah sia dengekeun ieu nyanyahoanan masalah-masalah gaib gitu beunang. Aya eta mah di Amerika nyaritakeun tentang datangna Dajjal, ngadoja geus datang ka mana? Geus datang ka mana? Dajjal teh geus dibuktikeun kuari. Tapi kapan Dajjal mah lain kos kitu. Dajjal mah matana hiji ngan tongkolak mah tetep aya dua, ngan nu hiji rata. Aya nu aya Dajjal nu aya di Amerika eta mah euweuh kongkolakan, aya ge di tengah hiji tah. Boh ditanggapi dengan positif ku dunia. Hanya ulama-ulama anu yang serikeun. Masyarakat bodoh mah awam. Oh iya Dajjal, oh iya Dajjal. Sakti bantaguna. Jelema nyekel pasir dikieukeun jadi emas, nyekel duit logam kieukeun jadi emas, nyekel dangdaunan jadi emas. Sihir di Amerika pohara jasa. Masya Allah. Lain kitu Dajjal nu dicaritakeun Ibnu Soyad. Ibnu Soyad teh geus aya di zaman Kangjeng. Geus aya di zaman Kangjeng anu ku Sayyidina Umar dek dicabok teh diulah cek Kangjeng cubak cabok sembarangan. Lamun Ibnu Soyad eta kebenaran eta Dajjal yakulhu, lamun memang Ibnu Soyad teh Dajjal, maneh moal kuat ngalawan Dajjal sebab Dajjal bakal ditimbulkeun di akhir zaman. Lamun maneh naon bunuh eta ka Sayyidina Umar lain Dajjal, atuh naon dibunuh dia lain Dajjal. Andai kata Dajjal moal kuat maneh ngabunuh Dajjal. Lamun lain Dajjal beunang dibunuh atuh. Cek Sayyidina Umar atuh sumatuan bae atuh geus geus. Dajjal geus aya. Ibnu Soyad terus lari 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 ilah terus kuat. Engke bakalna aya Dajjalun dan Dajjalan heula. Ulah waka Dajjal nu asli. Dajjal nu asli bakal mawa surga jeung neraka. Lamun nurut kayaknya da dunia secara mata kasar diasupkeun kana kenikmatan dunia sorga. Lamun teu nurut diragaji ujianan. Dikampak di akhir zaman teh kos kitu. Meme Dajjal nu asli, meme Dajjal nu asli, dada jalan heula. Televisi eta dada jalan, HP eta dada jalan. Eta kos kararitu eta. Awawe menawarkan diri eta Dajjal. Eta kos kararitu. Dunia kuari hayang motor teu kudu make DP asal KTP Dajjal. Mantap kula kuari keur hiji jeung Dajjal. Jeung anak-anak Dajjal. Suatu di akhir zaman. Masya Allah kari. Sok gerak. Lamun baheula populasi na Islam nomor 1, kuari tergeser te kafir nomor 1. Kafir nomor 1, Kristen nomor 1. Di bawah eta karak Islam, karak nu lain-lain. Populasina dunia eleh kuari. Dicoba, dicoba kuari teh. Negara-negara Islam teh diserang. Memeh datang Dajjal nu asli, ieu lah Dajjal. Geus puguh di Indonesia mah bertekuk lutut urang di bawah naungan bendera Amerika. Kumaha cak Amerika? Persaingan kuari jeung Cina merebutkeun hasil kekayaan bumi Indonesia. Amerika hayang, Cina hayang, keur diributkeun limbah-limbah Indonesia. Tidak menutup kemungkinan Amerika marah ke Cina, Cina marah ke Amerika, ribut nyana Amerika jeung Cina nu ributna tapi di negara urang. Atau pan urang jadi sasaran. Sementara satelit urang teh di zaman Megawati dijual ke asing, urang kuari geus teu boga satelit. Sementara satelit ieu kan kuari ku asing. Gara-gara lah saeutik kepepet di zaman Megawati jual, maka urang teu bisa mengendalikan tentang informasi. Ketika terjadi peperangan, taruhlah urang mah moal perang, Amerika jeung Cina perang, tapi urang dijieunkeun lapangan. Kapan urang hese? Keheseanana naon? Informasi nu sakieu canggihna melalui satelit-satelit na kuari geus dikuasai ku asing. Ketika diserang ku Amerika, satelit kan di Amerika, masyarakat Indonesia dan karena Amerika menyerang untuk membom RRC yang ada di Jakarta, Cina-Cina yang ada di Jakarta, maka warga Jakarta harus pergi ke Rangkasbitung. Misalnya informasi gitu kan, nyana nu ngendalikeun, ternyata orang yang disampahkan bom di Rangkasbitung. Urang kan teu nyaho. Lamun urang berbicara tentang negara, nyeri nu sabenerna. Sakieu keindahan Indonesia, kemewahan Indonesia, kekayaan Indonesia, tapi eta kakarak satelit tada encan pulo mana anu euweuh. Geus puguh timur-timur nang hasil jerih payah bangsa deui kumaha? Kegagalan memilih presiden hancur. Ih, sing hade ulah lalawan urang kuari lamun diperangkeun da. Sanajan sagagah-gagahna urang melalui satelit nyana atuh urang dioyak-ayek ku ka anu ka anu kiriman barang ka anu ternyata horenganan teu teu nyampe kirim ka anu atuh kan nyana. Kuari bagi informasi na emang kumaha teu mah hayang nyaho mah Garut teh lantaran dikuasai informasi teh ku asing. Sabaraha persen keaslianna berita Garut? Ketika aya sababaraha televisi menit nyoting ka ditu teu meunang lantaran geus dikuasai. Teu bisa nu asli urang kuari. Tah deuk saha nu disalahkeun ieu mah lamun lain tukang beca. Hanya tukang beca nu kurang disalahkeun. Pan cenah kiai lain presiden tukang beca. Ngebohong jasa teh budak. Di imah bebeja narik horeng diborong, goblok teh tukang beca. Tungtungan ajak tukang beca aing datang. Sia teh narik ah bagian pugu didorong. Pembohong kelas kakap sauneng-eneng nya mah ngabohong bae. Encan masalah-masalah lain. Kuari emang kumaha kitu kuari? Ayana amnesti dengan berbagai informasi urang teh bisa paham, oh kieu, oh kieu, oh kieu, oh kieu, lain aslina. Urang hanya dibobon. Dibobon. Urang informasi geus loba jasa. Oh, dari pengusaha yang tidak mau membayar pajak maka dikenakan amnesti. Dengan demikian, dengan satu kali dia bayar yang sudah diridhoi, diampuni ambo budak pohara jasa, Ghafurur Rahim teh mah. Ya, berarti dia itu dengan sekali aja. Ah, yes, tuh masalah satu. Informasi kedua, ini untuk menstabilkan negara urang karena negara urang teh ini sekarang udah nol. Maksudnya defisit sampai 0%. Jadi tilu urang teh. Nah, lamun sampai 5 bahaya. Iya, tidak ada jalan kecuali amnesti, ambil pajak-pajak dari pengusaha. Dua, bisa paham urang. Yang ketiga, sebetulnya pajak itu stabil sebab rakyatlah yang membayar pajak. Nggak pernah ada cerita negara bangkrut. Sebab masyarakat kapan nggak ada, semua diwajibkan. Dan begitu-begitu saja berapa triliun. Lantas untuk apa ini amnesti? Untuk membuat senjata, sebab 10 tahun yang akan datang Amerika akan memerangi Indonesia dan kita akan kewalahan senjata. Dengan demikian kita harus membiayai orang yang buat senjata. Paham dari baik kabeh ulun teu paham. Itu paham, iya paham. Aya deui alasan, berbagai alasan. Nu jelas nama di karungan duit urang ka mana ngaleungna urang teu meunang nyaho. Teu meunang nyaho urang. Kuari hubungan-hubungan satelit nu nyana ndek ngayakeun gerakan naon di Indonesia nu nyana dibeli deui ku urang teu meunang. Sebab geus dibeli ku nyana, ndek kumaha coba? Cak aing ge aing keur ieu nu jadi presiden. Sia mah kos kitu sih, asal dibejaan bae ku aing teu ngarti. Ih, negara urang teh kudu nama sangat berharisma, tapi kan udah jeledekan. Salah memilih presiden seperti itu. Nah, ieu kiamat ieu ngaranna. Ieu kiamat ieu. Emang di Indonesia ieu moal kiamat, kiamat. Sakedeung deui. Lamun Jakarta kafir, di Tangerang geus aya nu rencana bakalna awewe neuk siap jadi bupati kafir deui bae. Di Serang neuk aya kafir deui baru muncul. Gara-gara kiaina bisa disogok-sogok make galah. Inilah terjadi. Ulah neuleuh ka dieu sia. Sok sok aja neuleuh ke belah ditu sih masuk ke para rantes jasa. Atuh urang-urang nyana-nyana atuh antepkeun bae. Nah, kita ulah milih awewe bae. Wah tuh hanya diumrohkan, hanya diberi kendaraan. Naon artina ieu kiai katitipan ilmu bae geus kos kitu kiamat kajeun gua. Tah ciri kiamat teh kos kitu. Lamun dicaritakeun tentang alamatus saah geus aya kitabna. Nyaritakeun tentang kisah geus aya caritaanana. Ieu hadis Kangjeng Nabi tinggal kurang dibacaan. Hampir alamatus saah, alamatus saah, alamatus saah geus araraya. Masya Allah karim. Nah, iyalah ceritaan tentang para ahli Mekah kafir Quraisy, lain sakadar nanyakeun tapi dek ngahina ka Kangjeng Nabi. Dianggap Kangjeng Nabi teh berhubungan langsung jeung Gusti Allah, tapi moal nyaho nyana tentang kiamat. Coba pananyakeun ka pangeran sia Muhammad tentang datangna kiamat. Ku Allah ge tetep dirahasiakeun. Muhammad bejakeun, innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Bejakeun, aing mah teu perlu urusan kiamat-kiamat mah, nyanana iman ka sia, iman ka aing, iman ka anjeun, iman ka Al-Qur'anul Karim. Eta tetep bae bangkawara terus bae merangan ka Kangjeng Nabi teh. Kuari informasi geus teu tertutup. Oh, Amerika teh keur meujeuhna jadi polisi dunia ayeuna. Negara mana nu teu diacak-acak? Irak karena lekat dengan Islam gempur. Suriah karena lekat dengan syiar agama Islam nah gempur. Yaman gempur. Mestina, mestina ieu teh kudu didemokrasikeun kabeh ku Amerika teh. Kudu manut cara negara urang. Mana negara nu kuat kuari? Arab geus dicekelan geus dikaluhang eo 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 eo. Cakedeung deui Arab ge bahkan nuturkeun sakumaha di urang. Hari liburna geus moal Jumat tapi Sabtu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا يأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Wallahu a'lamu bimuradi. Yas'alunaka bakal pada narakon ya ahli Mekah ka ing sira Muhammad, ya ahli Mekah tetegese ahli Mekah, anis saati saking kiamat, al kiamat tegese waktu kiamat, ayyana mursa iku kapan, mata tegese kapan, mursa utawi tekane kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lahum kadue ahlu Makkah ing lafat innama ilmuha ing pasti utawi ilmun sa'a mata takudu kapan tinemu ya sa'ah ilmuha inda rabbi ku tetep ing dalem sanding pangeran ingsun, la yujalliha le ora lana martalakeun ha ing sayu tegese ora martalakeun ya ora martalakeun ha ing sa'ali waqtiha kada waktu sa'lamu bimana fi lama iku tetep ing dalem mana fi illahu angin sapa huwa ya rabbi. Sakulat abot azumat tegese agung bisama ya sa'ah, sakulat abot ya sa'ah azumat tegese agung ya sa'ah bisamawati wal ardi ing dalem sakehe langit lan bumi ala ahlima ingat ahlina karena samawati wal ardi hauliha kenapa kaya sa'ah la yatikum oleh orang teka ya sa'ah sira kabeh tatanangin kaget pajatan tegese tiba-tiba ya saluna bakal dakon ya ahli Mekah kabeh ka ing sira Muhammad ka annaka hafiyun kaya kaya satuhuna sira iku amat weruh. Mubalighun fi su'al, iya iku kang nekaaken ing dalam soal, ngabangetaken ing dalam soal ana saking hatta alimta amala mal alamta, ngawruhakeun sira Muhammad ing sah. Kul, ngucap sira Muhammad, innama ilmuha ing pastina uta ilmu nisa indallah iku tetep dalam sanding Allah taki dunya iku ngukuhakeun, walakin aktsarun nas, tetapi nu akeh manusia la ya'lamuna iku ora weruh nas kabeh anna ilmaha indahu ta'ala, ing satuhuna ilmu nisa iku tetep ing dalam sanding Allah ta'ala hale maha luhur ya Allah ta'ala, hale maha luhur ya Allah. Kanjeng Nabi dakwah ka ahli-ahli Mekah, nyaritakeun tentang tauhid, litah robah sesembahan ulah ka Uzza, Manat, Lata, tapi ka Allah. Kanjeng Nabi selalu nyaritakeun tentang tauhid. Kanjeng Nabi ngabejakeun tentang urusan dunia jeung akhirat. Kanjeng Nabi nyaritakeun tentang kisah-kisah nu baraheula teu leupas ti dinya tauhid, tazkir, wa'di, wa'id. Kitulah tentang Al-Quranul Karim. Tapi kulantaran iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah mah hidayah, atuh kajen Kangjeng ge anu nyampekeun itu diberi hidayah mah tuh henteu bae. Tapi di zaman urang ayeuna jauh ka Kangjeng 14 abad anu silam, ternyata di Indonesia masih mayoritas hidayah nyerusup kiaina tanpa pamrih. Aya rajaban dakwah terus di bidah-bidah ge ku Wahabi, ku Persib terus bae. Muhammadiyah ngabidah-bidah terus bae. Muludan semulud, rajaban serajab terus bae. Malah nu diulah-ulah ge terus bae demi syiar. Indonesia berkat terus gigih para kiai na, Masya Allah, Islam terus. Nuku indung bapana teu pernah dididik jana teh teu nyahoeun pangeran nu asli, sebab neuleuh unggal poe pemandangan di imah ngan narongton TV bae indung jeung bapak teh. Nitahan ngaji henteu, nitahan salat henteu, sebab nyana ge boga rarasaan meureun mah nya aing nitah ka anak aing aing henteu. Tapi kan budak loyok sia di mana? Aing di muludan. Muludan di mana? Di anu ke saha? Ke Cepot. Oh jauh. Sia geus dengan Cepot heuh. Kos kumaha? Atuh kos Cepot bae tah mah. Neuleun nya. Aya deui isuk isuk muludan di mana? Di anu aya saha? Aya aya kiai sejuta umat. Barang di deuleu neuleuh sia neuleuh eta mah ja MZ heuh. Pancena MZ geus paeh tulangna tah mah. Terus budak teh budak kolotna marah, hoi kasih marah siapa balik penting ha muludan bah, muludan di mana? Anu aya aya kiai pak sia neuleuh kiai neuleuh kiai sia aya abah emang teh loba mang sia sok rajin-rajin neuleuh kiai emang kunaon gitu bah engkena sia hese mendingan cara abah bebas sia lamun ujung kiai ieu haram ieu teu meunang, ieu haram ieu teu meunang, engke sia teu ngeunaheun. Emang abah mah tilok tilok, abah mah bener ahli neraka bol sia sia jeung ngadawahna aing sia. Samulud budak rajaban terus bae. Masya Allah. Di urang eueuh di mana mah emang kumaha kitu? Di mana emang aya kos di Indonesia? Eueuh. Di Indonesia mah kitu bae terus. Ieu berkat para wali-wali Allah dakwah. Datang ka kuari. Di Mesir sugan cara di urang ge henteu. Sugan di ditu di Suriah cara di urang henteu. Pokona mah nagara, nagara anu geus berbau-bau duit hese dakwah cara di urang. Di urang mah terus bae. Masyarakat teh wani nyana teh ku kumpulan ngumpulkeun duit hayu urang rajaban. Tah nu untung mah panitia bae tungtungna mah. Saware. Cara si eta kitu. Entah aja teu percaya ge ku masyarakat. Ai pemasukan diumumkan pengeluaran henteu. Sebelu si eta. Tah ieu teh berhadapan jeung Kangjeng, setiap mukjizat turun sampaikeun. Ningali sosok Kangjeng na wajah anu bersinar-binar tapi hidayah teu asup nang tangan we ka Kangjeng Nabi, merangan we ka Kangjeng Nabi, ngahina ngejek ka Kangjeng Nabi. Masya Allah. Urang mah nu iman ka Kangjeng Nabi ketika aya orang Denmark ngahina ka Kangjeng Nabi, ha sia goblok lamun deket ka aing pokona ngadu jeung aing. Urusan eleh menang teu jadi ukuran, penting belut bae mah. Wani anu lagi Indonesia mah boro-boro urusan eta jihad rebut cewek gelut. Weh, di Indonesia mah geus pening mun cenah geulis menyon awena. Gelut bae. Di Indonesia mah tolol urang Indonesia mah. Geus puguh jabatan garlut, geus puguh limbah garlut, garlut. Oh, perebut jabatan teh lain leutik-leutik gelut daun bae dikerahkeun miliaran rupiah perebut jabatan gelut ngaranna. Ulah ning sakelas bupati, gubernur, presiden, sakelas lurah aya nu beak 5 miliar. Bebenanganna mah wallahu alam bisawab. Nah, eta teh pan gelut ngaranna nu kos kitu. Gede teuing lah meureunana lurah mah RT. Masih gelut ribut RT. Ieu tah kos kitu. Ribut di urang teh ribut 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 ribut. Limbah mah geus puguh, limbah pabrik. Bah, golok sing harutet golok. Eta teh ribut tuh kos kitu ngaranna. Masya Allah. Awewe diributkeun deui bae. Cewek. Wah, tuh komo agama di urang. Di urang di Indonesia teh wawanena gede jasa. Mana gedena? Teu puguh permasalahanana. Dar bom bunuh diri geus aya jegu. Nyaho jihad nyaho lain. Atuh cak Habib Umar teh mah jihad itu harus fisabilillah di jalan Allah. Ieu mah di jalan Tamrin kan. Ya Allah, kari. Aja bermunculan kuari teh. Bermunculan. Eta teh nembongkeun wawanen urang Indonesia. Awas. Awas berarti kan. Eta teh warning. Sen. Hei Kristen, jangan macem-macem. Ulah-ulah ngalawan sia jihad fisabilillah paeh ge. Aing teh sorga kakarak urusan leutik sanggup bunuh diri aing. Ye, urang Indonesia emang kuari lamun tidak bunuh diri emang daekeun daekeun. Emang kunaon kitu sarusah kabeh. Daekeun geus lah daripada di imah aing dikutuhan bae ku pamajikan, dicarekan bae ku pamajikan, ditangurutan pamajikan, maning bunuh diri aing. Geus, aing pokona mah memeh bom nu asli majong nih ka dieu. Petasan. Di Indonesia mah emang kumaha gitu, Masya Allah. Wawanena lumayan. Mana kanyahoan wawanena lumayan. Perang Irak urang Indonesia aya. Perang Palestina aya urang Indonesia. Kawin malah di Palestina. Nanaonan teh si budak. Lain perang kawin. Tapi kan geger dunia. Jih, budak milu perang berarti di Palestina kawin deui, uyuhan laku teh budak deui. Kawin Suriah, urang Indonesia mah Taliban, urang Indonesia. Jih, urang Indonesia mah loba ku loba-lobana, jadi berarti geus teu kakaper ku Indo ku nagara. Malah loncor. Loncor. Lo aja saya Indonesia. Baheula we 135 juta, kuari geus 102 120 juta, kuari geus 250 juta. Eta teh anu aktif nyieun KTP. Atuh pemuda sih eta mah teu boga KTP. Nu teu boga KTP teh ambalaya tala 300 juta manusia aya di urang. Ya Allah, loba. Mantak malah loncor teu kanyahoan. Teu kanyahoan nyahona urang mah geus katangkep bae. Jamaah haji rombongan melalui lewat Filipina tertangkap. Jeuh. Emang aya nu lewat Filipina gitu. Geus katangkep urang nyaho bae. Eta kakarek nu nyahona doang. Ji diposok ketika bangsa Indonesia diliek-liek urang nyeri lamun neuleuh kaayaan posok kiai dicekelan huluna dikampak blah kumaha teh bae ustad dicekelan diragaji set deuk teh nyeri kumaha nu sabenerna mah tuh lamun ditayangkeun dibejakeun buang kawarah amat eta urang posok anu paling kawarah deui polisi teu bisa ngamankeun goblok meureun cenah kita ngamankeun ieu ustad dicekelan ceulina diragaji ieu polisi kok teu ngamankeun. Lamun polisi di Indonesia beragama Islam ngamankeun gereja kunaon nyana polisi talak Kristen Katolik nyana di dieu teu rek ngamankeun goblok meureun tah polisi. Dikiraha tuh ngamankeunana cenah demokrasi Bhinneka Tunggal Ika mana tuh kok urang teu dilindungi nyana dilindungi dengan ayana tayangan eta turun FPI teu meunang turun FPI tapi maksa diberisi ka ditu maksa teu meunang bekot lewat mana bae teu meunang tapi FPI aya di ditu heuh heran eta heran lah Habib Rizik jago jasa nyaho lewat luhur nyaho lewat handap pokoknya aya bae di situ nyaho teuing meureun nyana teh ngemat kuntianak heula meureun set geus jana jadi kuntianak datang ka ditu jadi FPI oh sabodo nyana geus sama tapi nu jelas Taliban turun blek ini makanan saya tidak usah berhadapan dengan orang lain kami di Taliban nu lewat bandara di dieu aya nu lewat Aceh nu lewat Singapura kok eta bisa kalah luar gitu teh nyaho pan hese Taliban makan teu meunang dipersulitan pisan ge teu meunang keluar ti nagarana tapi maruncu ah mah tembak orang Taliban kurang kurang poso dedet lagi tembak dedet lagi je cek ini mah bukan orang ini mah orang Taliban jago ayo sih ya kalaburnya karak rada aman geus tah urusanana macam-macam loba geus daratang ka ditu tapi kan ieu polisi kok ngamankeun naon atuh urang lamun nyaritakeun kos gitu kan dianggap provokator tapi kenyataannya kan seperti eta. Nah ieu di Indonesia lamun eueuh pondok pesantren Islam geus teu kadeuleu teu kadeuleu Islam. Nah ieu kabangkawarahan urang Mekah sakitu leuh ka Kangjeng Nabi ketika turun ayat mukjizat langsung disampaikan bangkawarah mah bangkawarah. Kangjeng nyaritakeun tentang ketauhidan, tentang Kangjeng nyaritakeun tentang tazkirah, Kangjeng nyaritakeun tentang wa'd wa'id dan lain sebagainya. Dilelewe kurang Mekah mad mad geus loba omong mad. Lamun maneh bener mad langsung komunikasi jeung Allah pangeran maneh sakumaha kumaha caritakeun hiji bae coba caritakeun tentang kiamat iraha ta kiamat iraha coba kiamat mad ayo nyarita nanya teh teu kira-kira nyaritakeun nanyakeun kiamat sagala henteu nyaritakeun kumaha nu sebenarna Allah teh kumaha coba hayu gerak ketauhidan tentang Allah teh eta mah kan dibejakeun ieu mah kiamat ditanyakeun iraha kiamat mad. Lamun maneh bener bisa komunikasi jeung pangeran nu ngaran Allah meureun ngabejaan ka sia kiamat teh sabaraha bulan deui sabaraha tahun deui tahun mana hayu bejakeun kan eta mah kan lain pertanyaan nu ngahina eta mah tuh ngahina eta mah kos kitu. Nemantak ketika kaum Quraisy Quraisy, ahli Mekah, kufar-kufar Mekah nanya ka Kangjeng Nabi tentang kiamat. Diturunkan ayat ku Gusti Allah, Muhammad ulah kaget, yas'alunaka 'anis sa'ah. Bakal naranya kupar-kupar Mekah, kupar Quraisy, ahli Mekah ka anjeun Muhammad, anisati tentang datang waktu kiamat, ayyana mursaha, pertanyaan anak teh iraha datangna kiamat. Masya Allah, ulah kaget Muhammad, kul bejakeun ku anjeun ka ahli Mekah, innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Bejakeun Muhammad daya liat ngayahokeun tentang kiamat iraha terjadi nama eta mah ulah dijawab, bejakeun inda rabbi, urusan pangeran aya di Gusti Allah. Ngan kiamat pasti terjadi, urusan waktu euweuh nu nyaho. La yujalliha liwaqtiha illahu, oh anu bisa nembongkeun, ngajelaskeun, ngalahirkeun kana waktu kiamat illahu kecuali pangeran. Bejakeun mah nu nyaho tah mah. Kangjeng ge teu dibere nyaho, ngan Kangjeng mah dibere nyaho ge ciciri geus deukeut, geus deukeut datangna kiamat. Lamun urang nyaho ieu teh tangkal kalapa, kemudian kalapa teh mancungan, kemudian tangkal kalapa teh terus timbul kapol, urang nyaho eta teh kuari kapol, engke kemudian jadi dewegan, engke terus jadi kolot, sanggeus kolot jadi kiring, asal geus kiring tereh ragag, tanda kalapa urang dibere nyaho. Kitu keneh cabe dipelak, kemudian keluar kembang mengcenges ngaranna, terus diri tarimbul eta teh naon ngaranna cabe, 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 cabe malaletek, terus kalau luar hejo teu kebal, rada koneng-koneng beureum, geus beureum berarti tereh diala, tanda bubuahan. Gedang ieu teh gedang dipelak, sanggeus dipelak terus jadi kembangan, sanggeus kembangan timbul buah, buah-buah, buah-buah gedang, terus gede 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 kolot, sanggeus kolot asak, geus asak diala teu diala ragam. Jelema ge sarua, mimiti leutik kaju gede, sanggeus gede aja kolot geus huisan, lain disirah bae, dihandap ge geus huisan, bukakeun calanana huis malulu, eta ge berarti geus aya tanda tereh, tereh, tereh ragag. Sanajan sakepeung waktu mah kapol ge ragag bae, ngan ai kapol mah ragag teh jarang-jarang, nu loba nama eta. Mantak lamun kolot masih kena nyekelan HP teh mah geus tolol na ge belah ditun tolol. Ti tolol teh aka tolol itu teh 2 kilo goblok teh. Goblok. Lain mikiran hayu di alam barzah kumaha, di akhirat kumaha. Kolot masih kena WA-an. Pohara. Bangkawarah jasa teh. Komo lamun aya cewek haju nyuitan gini. Itu mah kolot goblok. Masya Allah, loba ku ari ge kolot kos kitu. Ulah neangan nu hese. Eta geus tanda-tanda tah. Lamun nyaritakeun pare urang geus caraho kabeh, oh kuari teh ditandur dioyos, kemudian kuari teh reuneuh terus bekas, geus bekara rancung asa geus ngarlup berarti teh geus buahan, dideuleu kurang asak ala atuh. Jelema sarua, bubuahan sarua, dunia ge horeng aya tanda. Mimiti diciptakan ku Gusti Allah, kemudian terus kuat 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 kuat, wari aya tanda. Nah, adapun waktu kiamat nama euweuh nu nyaho iwal ti Gusti Allah. Tanda terehna kiamat dibejaan kan Nabi, dibejaan. Ya Allah. Numantak innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha. waqtiha illa hu, saqulat fis samawati wal ard. Berat pohara fis samawati wal ard, urusan kiamat di langit di bumi pohara, lain pohara leutik-leutik, sakulat bahasa ge sakulat. Sakulat teh sarua jeung budak leutik titah mawa sakintal. Eta teh berat, moal karobahkeun saeutik-eutik acan ku berat-berat. Pohara urusan kiamat di langit di bumi, ahli langit ahli bumi kabeh ngarasa pohara ala ahli maliaulia pakeu kiamat. Anu jelas nama kiamat la tatikum illa baghtah, moal datang kiamat ka aranjeun kabeh kecuali kaget, faj'ah, tiba-tiba sekonyong-konyong kiamat. Teu bisa diperhitungkeun waktu, teu bisa. Ulah-ulah nanaon ieu mah keur carita Garut beta tsunami kamari aya nu memperhitungkeun teu aya. Sekejap mata, hanya 2 jam, cai teu puguh ti manana ngaloyogna ka mana, tapi nu jelas rata imah eueuh, keluarga eueuh, anak eueuh. Kuari aya bapak leungit pamajikan jeung anak, aya anak leungit emak jeung bapak. Eta kakara kajadian leutik eta engke mah kiamat. Kemari urang ningali Aceh nu pohara jasa, Masya Allah, sekejap mata kiamat seperti eta digambarkan ku Kangjeng Nabi. Kiamat lamun hayang nyaho mah aya dua sosok manusia di pasar, nu hiji nuju kana lawon, diturunkeun eta lawon ku nu neuk ngajual teh, kemudian digebaykeun, digebarkeun, ditingali ruasanana, ditingali ieu teh meteranana, encan kaburu ditawar kiamat datang. Ku cepet-cepet, ku cepet-cepet kiamat engke, ku bagtah-bagtahna jeung cepet kiamat teh. Aya jelema dahaga, sanggeus sadahaga ningali kana embe atawa kana sapi, ternyata subur ieu teh, cai susuna bisa diperet, cai susuna diperet, susuna diperet, set keluar, encan ge diinum, terjadilah kiamat. Ku cepet-cepet jeung ku kaget-kaget gitulah, seperti itu kiamat. Dek nginum aya caina teu kainum, terjadi kiamat. Dek beli baju aya bajuna, can kabur ditawar, terjadi kiamat. Dek dahar geus dicomot, dek dihuapkeun, can datang kana sungut kana baham, terjadilah kiamat dan selanjutnya selanjutnya. Ieu teh bangta. Ulah waka nyaritakeun kiamat kubro, kiamat sugro bae sehari-hari sing hade. Urang lamun ngomong nyaritakeun tentang seputar nu paeh, aya jelema anu gering paeh biasa, aya jelema anu setengah gering paeh, eta ge teu kaget keneh bae. Ah, pantes mah lantaran nyara ngageunggeung ge geus aya sababaraha bulan paeh. Atupan aya jelema isuk-isuk minta kopi ke pamajikanana, dibere kopi surudut tenden ngarokok, kakarak saya sebanset goprek paeh. Aya penting-penting jelema teh coba kadieukeun radio, aya naon gitu gak dek ngadengekeun wayang, disetel jam 12 wayang teh nyana ngagelegedai kieu, kemudian pamajikanna di dieu, wayangna keur aya di dinya, keur dicaritakeun tek cepot keluar paeh. Nya kumaha coba aya paeh macem-macem, geus puguh naik motor mah baik bagtatan. Jelema maling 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 buah nu tatangga teh kakarak di ala doang ti sore dak paeh raga, paeh raga. Cek tatanggana maling-maling teh yang buah mah, padahal mah atuh benta bae ka aing. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, buku kamari ge menta teu dibere, goblok. Jadi paeh begitu tetangga buang kawarah jasa tahu bangtatan bangtatan teh kos kitu teh. La ta'tikum illa baghtah. Rencana-rencana kiamat mah. Masya Allah kan. Ieu paeh nu ku urang kasaksian. Jelema balik jarah, balik jarah kemudian mandi, tangis mandi dahar, sanggeus dahar salat, sanggeus salat kemudian sosonoan jeung pamajikanana, sanggeus sosonoan di luhur beuteung, beuki berat cek pamajikanana ka haji, beuki berat bae ieu emang hees di luhur beuteung kitu. Dia diantepkeun bae meureun ku sono-sonona. Ditanya kaji, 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 kaji bang keberatan, kaji, kaji keberatan ieu cek pamajikanana. Cek guplak dikutukeun paeh. Coba eta barangna keur nyecep. Ini kok baca bae urusan paeh mah. Mun janda nyahueun paeh jeung moal kikituanan. Ya Allah, hi la ta'tikum illa baghtah. Lamun urang ningali kiai anu keur ngadoa mah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bet paeh deres. Anu keur sujud subhana rabbiyal a'la wa plak paeh. Jih aya anu keur disere ditu teh dia di Pandeglang teh mah di Serang Jawara keur ngibing kapan disurakan keur ngibing jeung sinden goplek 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 plak disurakan pajar action pajar action disurakan ayo hudang ayo hudang nyana buku keur kieu bae sakarat hudang hudang barang di dalam paeh eta kan keur jeung sinden naudzubillah min zalik wa min zalik. Lamun urang nyaritakeun di Garut anu keur mandi uap teh keur mandi uap duduan di kamar kebal amat ieu teh begitu ditinggali paeh loba jasa tah urusan paeh teh bantah paeh teu aya nu ngabejaan heula paeh mun dibejaan heula jeung Pendi saminggu deui paeh boh moal ka mana nya tasbih ngatu gocrek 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 keluarga yang bah aduh ada yang nawar, nawar karung biarin emang kenapa bah mau mati gua kocrek kocrek kulantaran henteu jaho atuh terus bae malah mah keur tuar-tawar bae nanya naudzubillah min dzalik wa min dzalik baghtah la tatikum illa baghtah ay fajah masyaallah. Sanajan kiamat nyaho nu bisa ngajelaskeun kecuali Allah. Sakumata di kala page lamun geus kiring ieu teh geus aya sangkaan tereh ragag buah kitu atel-atelan di luhur geus boga sangka urang ge tereh ragag kitu keneh cabe geus kadeuleuh urang tereh ragag jelema ge sarua bae tereh ragag dunia ge sarua. Mentek Kangjeng Nabi ge nyaritakeun tentang cirina ciri deket-deketna kiamat kasratu waladi zina loba anak zina eta teh geus deket kana waktu kiamat. Nomor kahiji, nomor kaduana di mana-mana jelema geus tareling ka Allah malarabok di mana-mana jelema geus darek marasiat berang jeung peuting eta geus tereh kana kiamat. Cekolot baheula mah di mana-mana tahu buleud eta tereh kiamat. Tuh bari geus aya. Urang baheula mah nya tahu buleud. Urang nya urang ge mah ah nya si tahu buleud. Kuan tahu buleud. Aduh Gusti Allah geus baca-baca bari teh tereh datang tah. Ciri-cirina tah urang maca Kangjeng Nabi bae. Masya Allah, Masya Allah. Di mana-mana engke loba kesenjangan antara pemerintah jeung rakyat eta teh termasuk kana ciri kiamat. Di mana-mana meronta jelema tukang ngangon tapi mana apa bagus-bagus eta ge ciri kiamat. Bari geus araya kabeh. Geus aya. Jadi lamun cara buah mah ieu teh geus asak tinggal ragangna doang. Haju ciri-ciri datangna kiamat Kangjeng Nabi geus caritakeun mun urang macaan hadis geus hampir araraya. Mentak lamun masih keneh urang poho ka Allah sing hade. Kejadian ku Gusti Allah digempakeun, dibanjirkeun, dibeliunkeun dan lain sebagainya kitu-kitu ke. Tuh. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Kafir-kafir. kafir Quraisy, kufar Quraisy, ahli-ahli Mekah teh naranyakeun ka Anjeun Muhammad tentang kiamat. Kannaka hafiyun, nganggap ka anjeun teh seakan-akan anjeun teh anu nyaho. Anjeunna nanyakeun tentang kiamat mubaligun fi suali, berlebihan kapaharakeun dina pertanyaan dia. Lain maksudna, lain maksud nanya tentang kiamat dah, ieu mah berlebihan anak ngapuarakeun pertanyaan teh. Masa nyaho si Muhammad geus, lamun teu nyaho berarti lain nabi. Lamun nya ge anjeun Muhammad nabi diangkat jadi rasul ku Gusti Allah pangeran anjeun atuh, coba bejakeun iraha datangna waktu kiamat. Pan eta mah kan lain urusan nanya tah mah, mubaligun fis soal, berlebihan. Tuh dianggap Kangjeng Nabi teh nyahoeuna ta'allam taha, sehingga anjeun teh bakal nganyahokeun tentang datangna kiamat. Bejakeun Muhammad, qul innama ilmuha indallah. Tayalian ieu ilmuna kiamat, kajauhkeun kiamat mah eta mangan sakadar indallah, di Allah. Takidu ieu teh muatan sakumaha tadi, innama ilmuha inda rabbi sami. Walakinna aktsarun nasi la ya'lamun, tetapi seseueurna manusia teu nyaho ada ilmaha indahu, bahwa ilmu kiamat, mengetahui tentang kiamat di Allah. Teu meunang ku urang diuji-uji cara aya salah seorang profesor nu ku kula moal dicaritakeun ngaranna, orang Indonesia, dengan tanda-tanda kiamat yang telah dijelaskan oleh Nabi kita, maka kiamat akan terjadi sekian tahun lagi. Ulah kitu urusan mastikeun waktu nama teu meunang, inda rabbi, indallah. Adapun ciri kiamat teh aya ieu dina hadisna. Mentak kula begitu ngadenge itu seorang profesor salah, awas ya, cek kula ya profesor namun kesetruk. Bah, sih ada kan ieu nyanyahoanan masalah-masalah gaib gitu beunang. Aya eta mah di Amerika nyaritakeun tentang datangna Dajjal, ngadoja geus datang ka mana? Geus datang ka mana? Dajjal teh geus dibuktikeun kuari. Tapi kapan Dajjal mah lain kos kitu. Dajjal mah matana hiji ngan kongkolak mah tetep aya dua, ngan nu hiji rata. Aya nu aya Dajjal nu aya di Amerika eta mah eueuh kongkolakan, aya ge di tengah hiji tah. Boh, ditanggapi dengan positif ku dunia. Hanya ulama-ulama anu yang serikeun. Masyarakat bodoh mah awam. Oh iya Dajjal, oh iya Dajjal, sakti bantaguna. Jelema nyekel pasir dikieukeun jadi emas, nyekel duit logam kieukeun jadi emas, nyekel dangdaunan jadi emas. Sihir di Amerika pohara jasa. Masya Allah. Lain kitu Dajjal nu dicaritakeun Ibnu Soyad. Ibnu Soyad teh geus aya di zaman Kangjeng. Geus aya di zaman Kangjeng anu ku Sidina Umar dek dicabok teh. Diulah cek Kangjeng, cubak cabok sembarangan. Lamun Ibnu Soyad eta kebenaran eta Dajjal yakulhu, lamun memang Ibnu Soyad teh Dajjal, maneh moal kuat ngelawan Dajjal, sebab Dajjal bakal ditimbulkeun di akhir zaman. Lamun maneh namun bunuh eta ka Sidina Umar lain Dajjal, atuh naon dibunuh dia lain Dajjal. Andai kata Dajjal moal kuat maneh ngabunuh Dajjal. Lamun lain Dajjal beut naon dibunuh atuh. Cek Sidina Umar atuh sumatuan bae atuh geus geus. Dajjal geus aya. Ibnu Soyad terus lari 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 ilah terus kuat. Engke bakalna aya dajalun dan dajalan heula. Ulah waka Dajjal nu asli. Dajjal nu asli bakal mawa sorga jeung neraka. Lamun nurut kayaknya da dunia secara mata kasar diasupkeun kana kenikmatan dunia sorga. Lamun teu nurut diragaji ujianan. Dikampak di akhir zaman teh kos kitu. Meme Dajjal nu asli, meme Dajjal nu asli dada jalan heula. Televisi eta dada jalan, HP eta dada jalan. Eta kos kararitu eta. Awawe menawarkan diri eta Dajjal. Eta kos kararitu. Dunia kuari hayang motor teu kudu make DP asal aya KTP Dajjal. Mantap kula kuari kerja hiji jeung Dajjal. Jeung anak-anak Dajjal. Sesuatu di akhir zaman. Masya Allah karim. Sok gerak. Lamun baheula populasi na Islam nomor 1, kuari tergeser te kafir nomor 1. Kafir nomor 1, Kristen nomor 1. Di bawah eta karak Islam, karak nu lain-lain. Populasina dunia eleh kuari. Dicoba, dicoba kuari teh. Negara-negara Islam teh diserang. Memeh datang Dajjal nu asli, ieu lah Dajjal. Geus puguh di Indonesia mah bertekuk lutut urang di bawah naungan bendera Amerika. Kumaha cak Amerika? Persaingan kuari jeung Cina merebutkeun hasil kekayaan bumi Indonesia. Amerika hayang, Cina hayang, diributkeun limbah-limbah Indonesia. Tidak menutup kemungkinan Amerika marah ke Cina, Cina marah ke Amerika, ribut nyana Amerika jeung Cina nu ributna tapi di negara urang. Atau pan urang jadi sasaran. Sementara satelit urang teh di zaman Megawati dijual ke asing, urang kuari geus teu boga satelit. Sementara satelit ieu kan kuari ku asing. Gara-gara lah saeutik kepepet di zaman Megawati jual, maka urang teu bisa mengendalikan tentang informasi. Ketika terjadi peperangan, taruhlah urang mah moal perang, Amerika jeung Cina perang, tapi urang dijieunkeun lapangan. Kapan urang hese? Keheseanana naon? Informasi nu sakieu canggihna melalui satelit-satelitna kuari geus dikuasai ku asing. Ketika diserang ku Amerika, satelit kan di Amerika, masyarakat Indonesia lan karena Amerika menyerang untuk membom RRC yang ada di Jakarta, Cina-Cina yang ada di Jakarta, maka warga Jakarta harus pergi ke Rangkas Betung. Misalnya informasi gitu kan nyana nu ngendalikeun, ternyata orang yang disampaikan bom di Rangkas Bitung. Urang kan teu nyaho. Lamun urang berbicara tentang negara, nyeri nu sabenerna. Sakieu keindahan Indonesia, kemewahan Indonesia, kekayaan Indonesia, tapi eta kakarak satelit tada encan pulau mana anu eueuh. Geus puguh timur-timur nang hasil jerih payah bangsa deui kumaha. Kegagalan memilih presiden hancur. Ih sing hade ulah lalawan urang kuari lamun diperangkeun deh. Sanajan sagagah-gagahna urang melalui satelit nyana atuh urang dioyak-ayek ku nya ka anu ka anu kiriman barang ka anu ternyata horenganan teu teu nyampe kirim ka anu atuh kan nyana. Kuari bagi informasi na emang kumaha teu mah hayang nyaho mah Garut teh lantaran dikuasai informasi teh ku asing. Sabaraha persen keaslianana berita Garut? Ketika aya sababaraha televisi nu nyoting ka ditu teu meunang lantaran geus dikuasai. Teu bisa nu asli urang kuari. Tah deuk saha nu disalahkeun ieu mah lamun lain tukang beca. Hanya tukang beca nu kurang disalahkeun. Pan cenah kiai lain presiden tukang beca. Ngebohong jasa teh budak. Di imah bebeja narik horeng didorong goblok teh tukang beca. Tungtungan baca tukang beca aing bae teh mah. Sia teh narik ah cek pugu didorong. Pembohong kelas kakap sauneng-neng nya nama ngabohong bae. Encan masalah-masalah lain. Kuari emang kumaha gitu kuari. Ayana amnesti dengan berbagai informasi urang teh bisa paham. Oh kieu, oh kieu, oh kieu, oh kieu. Lain aslina. Urang hanya dibobon. Dibobon. Urang informasi geus loba jasa. Oh, dari pengusaha yang tidak mau membayar pajak maka dikenakan amnesti. Dengan demikian, dengan satu kali dia bayar yang sudah diridhoi, diampuni ambo budak wahara jasa, Ghafurur Rahim teh mah. Ya, berarti dia itu dengan sekali bayar. Ah, yes, tuh masalah satu. Informasi kedua, ini untuk menstabilkan negara urang karena negara urang teh ya, ini sekarang udah nol. Maksudnya defisit sampai 0%. Jadi tilu urang teh. Nah, lamun sampai 5 bahaya. Iya, tidak ada jalan kecuali amnesti, ambil pajak-pajak dari pengusaha. Dua, bisa paham urang. Yang ketiga, sebetulnya pajak itu stabil sebab rakyatlah yang membayar pajak. Nggak pernah ada cerita negara bangkrut. Sebab masyarakat kapan nunggak? Nggak ada, semua diwajibkan. Dan begitu-begitu saya berapa triliun. Lantas untuk apa ini amnesti? Untuk membuat senjata, sebab 10 tahun yang akan datang Amerika akan memerangi Indonesia dan kita akan kewalahan senjata. Dengan demikian kita harus membiayai orang yang buat senjata. Paham deui bae kabeh, mun teu paham itu paham, iya paham. Aya deui alasan, berbagai alasan. Nu jelas nama di karungan duit urang ka mana ngaleungna urang teu meunang nyaho. Mana nyaho urang? Kuari hubungan-hubungan satelit nu nyana ndek ngayakeun gerakan naon di Indonesia nu nyana dibeli deui ku urang teu meunang, sebab geus dibeli ku nyana. Ndek kumaha coba? Cak aing ge aing keur ieu nu jadi presidenna. Sia mah kos kitu sih, asal dibejaan bae ku aing teu ngarti. Ih, negara urang teh kudu nama sangat berharisma, tapi kan jeledekan. Salah memilih presiden seperti itu. Nah, ieu kiamat ieu ngaranna. Ieu kiamat ieu. Emang di Indonesia ieu moal kiamat, kiamat. Sakedeung deui. Lamun Jakarta kafir, di Tangerang geus aya nu rencana bakalna awewe ndek siap jadi bupati kafir deui bae. Di Serang ndek aya kafir deui bae nu muncul. Gara-gara kiaina bisa disogok-sogok make galah. Iyalah terjadi. Ulah neuleuh ka dieu sia. Sok sok jeung neuleuh ke belah ditu sih masuk ke pararantes jasa. Atuh urang-urang nyana-nyana atuh antepkeun bae. Nah, iya. Kita ulah milih awewe bae. Wah, tuh hanya diumrohkan, hanya diberi kendaraan. Naon artina ieu kiai katitipan ilmu bae geus kos kitu kiamat kajen gua. Tah ciri kiamat teh kos kitu. Lamun dicaritakeun tentang alamatus saah geus aya kitabna. Nyaritakeun tentang kisah geus aya caritaanana. Ieu hadis Kangjeng Nabi tinggal kurang dibacaan. Hampir alamatus saah, alamatus saah, alamatus saah geus araraya. Masya Allah kari. Nah, iyalah caritaan tentang para ahli Mekah kafir Quraisy, lain sakadar nanyakeun tapi dek ngahina ka Kangjeng Nabi. Dianggap Kangjeng Nabi teh berhubungan langsung jeung Gusti Allah, tapi moal nyaho nyana tentang kiamat. Coba pangnanyakeun ka pangeran sia Muhammad tentang datangna kiamat. Ku Allah ge tetep dirahasiakeun Muhammad, bejakeun innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Bejakeun aing mah teu perlu urusan kiamat-kiamat na nyanana iman ka sia, iman ka aing, iman ka anjeun, iman ka Al-Qur'anul Karim eta tetep bae bangkawara terus bae merangan ka Kangjeng Nabi teh. Kuari informasi geus teu tertutup. Oh, Amerika teh keur meujeuhna jadi polisi dunia ayeuna. Negara mana nu teu diacak-acak? Irak karena lekat dengan Islam gempur. Suriah karena lekat dengan syiar agama Islam nah gempur. Yaman gempur. Mestina, mestina ieu teh kudu didemokrasikeun kabeh ku Amerika teh. Kudu manut cara negara urang. Mana negara nu kuat kuari Arab geus dicekelan geus dikaluhan eo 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 eo. Sakedeung deui Arab ge bakal nuturkeun sakumaha di urang. Hari liburna geus moal Jumat tapi Sabtu dan Minggu. Sebab kalenderna sudah tidak pergunakan kalender Hijriah, tetap harus menggunakan kalender Masehi. Deuk kumaha coba? Negara kelahiran junjunan geus diacak-acak. Negara anu wafat junjunan geus diacak-acak. Nu mestina urang ngiblat ka ditu karena nyanana ngiblat ka Amerika, urang teu bisa ngiblat ka ditu. Mana kiblat urang? Eueuh. Ngiblat ka Baghdad, Baghdad geus kos kitu. Ngiblat ka Turki, Turki na geus kitu. Ka Mesir, Mesir geus kos kitu. Urang teh sakumaha eueuh bapaan. Negara eueuh bapaan kuari. Mana kuari? Masya Allah. Nah, mata kerja di polisi dunia Amerika teh. Ah, diacak-acak negara teh. Urang teh geus diacak-acak, keur diacak-acak. Tapi maha kawasa Allah, maha suci Allah, maha segala-galana Allah. Justru di Amerika ribuan manusia kuari berbondong-bondong asup Islam. Ndek kumaha coba yuk? Dumiti orang kecil, orang menengah, sampaikan orang elit kuari arasup Islam. Ditahanan, diulah-ulah tetap baik kuari arasup Islam. Berarti kan aya waliullah anu dakwah di Amerika. Ya Allah, ya Rabbi. Urang kadang-kadang merenungkeun rahasia Allah mah hese. Saat Amerika luar biasa, justru masyarakat nama berbondong-bondong afwajan afwajan masuk Islam. Lah lain rahasia mah jasa babara gereja dijadikan masjid atuh deui kumaha? Sababara gereja dibeli jadikan masjid, gereja dibeli jadikan masjid deui kumaha tuh? Di Indonesia mah masjid dibeli jadikan gereja. Dibalik di Indonesia. Masya Allah. Nah, ini kekuatan dana adalah terletak pada kiai anu ulah beunang kasogo. Sakitu doang. Boga pendirian coba ya. Urang kudu boga pendirian. Gara-gara kasogok eta lah kos kitu. Lamun urang teu boga pendirian, ah tuh terus beki acak-acakan, beki acak-acakan kan itu. Masya Allah, iyalah alamatus sa'ah. Ciri kiamat ketika memasrahkan perkara lain ke ahlina. Ketika nu jadi presiden adalah rakyat jelata, ketika nu jadi pemimpin teu layak jadi pemimpin, ciri kiamat. Ke di akhir bakal diceritakan tentang tereh deketnya kiamat, tanda-tanda. Nah, adapun waktu kiamat nah secara mutlak la yujalliha liwaqtiha inda rabbi, innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Tah nu penting mah kiamat mah jelas bakal terjadi. Boro-boro kiamat paeh ge atuh jelas bakal terjadi, jasa bari teu nyaho iraha datangna paeh, ulah kabatur ka diri urang. Paeh bakal datang teu nyaho biaya ardin tamut, di tanah mana urang bakal paeh. Sigana mah hebat lamun urang zarah nginget-nginget kana paeh bagus. Sigana mah urang teh luar biasa mun peuting sorangan di kuburan teh kemudian merenungkan beuh aing ge bakal aya ngegojod siga maneh, bagus. Urang ziarah kanu jore, ziarah kanu bagus, eta teh jang itibar bagus. Tapi lamun mempersediakeun kuburan jang urang mah teu bagus. Ulah mempersediakeun urang geus gali di dieu jang aing di ditu. Digali keramikan jerona, keramikan jerona. Malah mah ASEAN AC besi aing panas. Ulah Quran emang lantaran dina Al-Quran dijelaskeun la tadri ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Teu nyaho hiji jelema di mana paehna, mempersiapkan di dieu horeng paehna di Australia, mempersiapkan kuburan di dieu horeng paehna di leg-leg maung, persiapkan kuburan di dieu horeng di leg-leg buaya. Ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Geus urang zarah mah zarah bae. Adapun mempersiapkan kuburan gula gali yang aing di dieu, aing mun paeh di dieu. Eh prak isuk dah leng eueuh. Heuh Haji Pendi geus siap kuburan ka mana nya? Eueuh cek anak incuna kabehan bingung, abah eueuh, abah eueuh, orang dibawa kelong. Aduh, gara-gara ngising teu make calana dibawa kelong. Baheula mah kos kitu teh sia deh sia. Ulah keluar tangari kelong. Ulah ta magrib kelong. Baheula kitu deui kajatan. Nah, ieu tanda-tanda kiamat bakal dicaritakeun. Adapun waktu datangna kiamat hanya Allah.